Rasul bertanya, sahabat, siapa yang paling hebat keimanannya? Sahabat yang satu menjawab, wahai Rasulullah, orang yang paling hebat keimanannya adalah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu 'ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah al-malikul haqqul mubin, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Amma ba'du, fa ya ayyuhal hadirun, ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sadaqallahul azim. Ma'nana wallahu a'lam bi muradi. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, la fadla li arabiyyin ala ajamiyyin wa la li abyadu ala aswada illa bi taqwallah. Antum min adama wa adamu min turab. Kabayunan pangersa, guru urang sadayana, habibana anu parantos masihan tausiah, anu kusim kuring dimuliakeun sekaligus anu disuhunkeun doana. Para alimil ulama, para asatid, para masyaih, para ajengan, para guru-guru anu sami hadir, anu sadayana kusim kuring dimuliakeun sekaligus anu disuhunkeun doana. Panitia penyelenggara acara beserta jajaranana, ikhwanul muslimin wal muslimat, bapak-bapak, ibu-ibu, pemuda, pemudi, spesial santri anu sami hadir, anu sadayana kusim kuring dicintai, anu ku Allah subhanahu wa ta'ala dimuliakan. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah, dina ieu wengi tepatna wengi Rebo tabu satengah 12 langkung 5 menit, urang sadayana ku Allah dipertemukan dina acara anu mulia, nyatana tolabul ilmi nu dikemas dengan acara peringatan maulid nabi. Mudah-mudahan sadayana nu hadir sing dihasilkan ilmu anu manfaat. Perjuangan sadayana, pengorbanan sadayana nu dipimpin ku para panitia demi ngawujudkeun ieu acara nu diberangkatkeun tina manah nu pinuh ku rasa cinta ka baginda Rasul, mudah-mudahan ditampi ku Allah subhanahu wa ta'ala, dibalas di dunia keneh kalayan bentuk barokah bari tengurangan pahala jeung ganjaran jang sampeureun jaga di poe kiamat. Para habaib, para alimil ulama, para asatid, sebagai pahlawan tanpa tanda jasa anu ngatik, ngadidik, ngajar ka putra putri urang tanpa mengenal gaji, doakeun ku urang sadayana marentena sing panjang yuswana sarta sehat. Santriwan, santriwati, sebagai pilot proyek pelanjut cerita penerus sejarah dakwah baginda Rasul, mudah-mudahan para santri khusus nanu hadir wengi ayeuna
ku Allah subhanahu wa ta'ala sing dijarantankan pamimpin panuntun pahlawan ahlus sunnah wal jamaah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Kalau bargi sadayana pangsa Al-Habib Simguring nyuhunkan idin ieu korsi tilas calikna dicalikan ku Simguring ieu mah sejak tabaruk malah barokah tilas Habib. Amin. Kadua rek narosula ieu geus bengi rek teu katabu sabaraha. Subuh. Nah, kalau wargi sadayana urang ngobrol saalitnya. Dina kitab Dalailun Nubuwah. Aduh. Bayi ge pamere. Dina kitab Dalailun Nubuwah karangan Syekh Abi Bakrin Muhammad bin Husain Al-Baihaqi juz pertama halaman 83 sampai 84 kertasna Beirut impor Libanon. Dina kitab tersebut Simkuring ningali hiji hadis anu Simkuring nyalira terharu. Mana buktosna baca hadisna ka para kiai Simkuring nyuhunkeun di hapunten bil lepat i'robna kumargi dia seueur master dan grand master. Tawadu mah tara moal duit. Geusokna malan. Bahasa hadisna kieu Kang. Haddatsana Tsaur bin Yazid an Khalid bin Ma'danin an ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tsaur bin Yazid geus nyarioskeun ka abdi sadaya Yazid bin Khalid cek para sahabat cek para rawi. Tsaur bin Yazid nyarioskeun hadis ti Khalid bin Ma'dan. Khalid bin Ma'dan nyarioskeun hadis ti para sahabat Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ieu para sahabat ngabring ngaleut ngengkei ngabandaleut dongkap ka baginda Rasul. Saparantos uluk salam ku Rasul diwaler salamna calik dipersilahkeun kemudian Rasul bertanya, "Wahai para sahabat, apa tujuan kalian datang ka dieu?" Saur para sahabat, "Faqulu ya Rasulullah, akhbirna an nafsika." Saur para sahabat, "Ya Rasulullah, kedatangan kami ka dieu, tolong carioskeun ka abdi sadaya tentang latar belakang Kangjeng." Para sahabat dongkap hoyong terang kepribadian Kangjeng. Para sahabat dongkap hayang terang latar belakang Kangjeng Nabi Muhammad. Pakola Rasul ngawaler. Saur Kangjeng Rasul, "Wahai para sahabat, wahai orang Cibadak, wahai orang Pabuaran, lamun aranjin kabeh hoyong terang latar belakang kaula adalah dakwatu Abi Ibrahim wa Busro Isa wa ro'at ummi hina hamalat ka'annahu khoroja narun minha fa'adu'at lahu kusro min ardisam." Itu hadisna. Bisa tuh? Iga liur. Saur Kangjeng Rasul, "Wahai sahabat, kaula lahir ka alam dunia, kaula diutus ka muka bumi adalah dakwatu Abi Ibrahim. Kaula lahir adalah berkah bapa kaula ngadua nyatana Kangjeng Nabi Ibrahim alaihis." Tarik kesimpulan sementara. Carakeun uih. Nomor kahiji, Kangjeng Rasul lahir ka alam dunia adalah doa Nabi Ibrahim alaihis. Kita buktikan. Dina surat Al-Baqarah ayat 127, 128, 129. Katalar? Sami. Hai sarua mah tenang. Dina Al-Baqarah ayat 127. Nabi Ibrahim ngabangun Ka'bah sareng Nabi Ismail. Setelah selesai ngabangun Ka'bah, Nabi Ibrahim ngadua dengan doa nak baca bareng. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul. Doa pertama Nabi Ibrahim, "Ya Allah, tampi perjuangan abdi ngabangun Ka'bah." Nabi Ibrahim sebagai Khalilullah,
sebagai rasul, paur ieu perjuangan sieun teu ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Dina Al-Baqarah ayat 128, Nabi Ibrahim ngadua deui, "Rabbana wab'ats fihim rasulan minhum." Ya Allah, mugi utus kamu ka bumi, ka tanah Arab, seorang rasul, seorang nabi, seorang pesuruh, seorang delegasi, minhum ay min jinsihim, rasulna mung urang Cibada, rasulna mung urang Cantayan, rasulna mung urang Israel, tapi rasulna hayang asli orang Arab. Nabi Ibrahim ratusan tahun katukang ngadoa, dibuktikeun ku Allah doana diijabah bi irsali Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lahirna Kangjeng Rasul adalah doa Nabi Ibrahim. Al-Baqarah ayat 128, anu mana ieu ayat mirip jeung surat Ali Imran ayat 164 anu tafsirna Ruhul Bayan juz kedua karangan Syekh Ismail Haqqi bin Mustafa Al-Hanafi saur Allah, laqad mannallahu 'alal mu'minina idba'atha fihim rasula. Tuh mirip kan, jembling hiji rasul teh doa Nabi Ibrahim. Sabara ratus tahun Nabi Ibrahim ngadoa, ternyata teu pernah mengenal pesimis. Nu hadir kabeh di mana ngadoa tong perek, di mana ngadoa tong eureun, wirid can hasil, lanjut doa can hasil, lanjut. Kenapa kita ini tugasnya ud uni tugas astajib hak Allah. Jadi lamun urang Cibadak, urang Pabuaran ngadoa karaksa minggu, wirid karaksa bulan, geus ngadaguan ijabah, tanda-tanda hamba tersebut bakal pesimis, bakal gagal perjuangan. Kenapa? Tabrakan jeung Al-Hikam. Saur Al-Hikam, Imam Ibnu Athaillah berpesan, layakun ta'ahuru amadil ato'i ma'al ilhahi bidu'a mujiban liaksika bahwa domina lakal ijabata fima yahtaru laka la fima tahtaru linapsika wa fil waqtin ladhi yuridu la fil waqtin ladhi turid. Wahai hadir saur Ibnu Athaillah, lamun aranjin kabeh ngadoa, kade ulah ngadorong perek ngadoa, lamun teu hasil. Urang Cibadak, urang Pabuaran hayang beunghar, hayang loba duit, hayang sukses dagang batu ka Kanada. Bukan apa, lain nama ganti, lain batu aki. Akhirna akan sadayana hayang beunghar meunang petunjuk, yuah urang ijajah waqiah ka Mama Ahmad Cinangsi Cianjur keur aya keneh. Bring ka ditu ijajah waqiah, dawamkeun 14 balik tiap ka salat asar, ternyata hutang mingkin rumai. Kira-kira eta wirid lanjut atau bre? Bre. Hiji nu lanjut adalah hamba istiqomah. Hayang beunghar deui berangkat ka Pasuruan ka Mama Ishaq, ijajah ayeuna manakib Jawa Hirul Maani, dawangkeun saminggu sabulan, teu hasil. Akhirna bukuna dimusiumkeun. Katilu, hayang kene beunghar teu pernah eureun, hayang sukses teu pernah pre, berangkat deui ijajah ka An-Nidom, ka Pungkurma, ka Angcun Cidahu, ijajah Dalailul Khairat keureuyeuh, ternyata tong duit pamajikan ge menta disitakeun ka Mitoha. Kira-kira lanjut pre? Sedengkeun saur Ibnu Athaillah, kade lamun wirid can hasil tong eureun, lamun doa can hasil tong eureun. Kenapa? Tinggal Athaillah nyadiakeun musnad ileh kudomir mun pasil huwa maedahkeun takdim cek ilmu ma'ani na juhar maknun, pahuwa domina lakal ijabah, yang menjamin ijabah bukan manusia, yang menjamin ijabah bukan habib, yang menjamin ijabah bukan mubalik, bukan kiai, bukan mbah janggot nanepika munguncangan, tapi nu ngajamin ijabah mah Gusti. Buka surat Ghafir ayat 60, ud'uni astajib. Buka Al-Baqarah, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu, anu gaduh ijabah mah Gusti Allah. Dongkap ka Cibadak, ka Pabuaran, aya jami jangkung badag, irungna mancung, kacamata teu daek lesot. Beda jeung urang, kacamatana lesot wae, da irungna minimalis. Akhirna tasbena sagede cengkir kalapa.
jubahna 3 lapis, sorban 7 meter, sakali dehem bijir hak sagede tahu bulat. Jangot ngagapui, ngaku punya ijabah, ngaku punya ijabah. Umat Islam pabuaran wajib untuk tidak percaya, karena yang punya ijabah hanya Allah Subhanahu. Yang menjamin ijabah siapa? Para santri nu hadir, kalian jangan pernah kecil hati. Ngaji hese lanjut, alpiah susah lanjut, mantek pabelit sakal awal, sakal sani, sakal salis liat tuluykeun. Naon margina? Nu mere pinter lain guru, nu mere pinter lain ustad, langsung Gusti. Insya Allah ieu para santri kabeh bakal sukses. Isuk-isuk hees. Kemudian, bagaimana caranya Allah mengijabah doa kita? Pertama, fima yahtaruhu laka la fima tahtaru dinapsika. Allah mengijabah doa kita, pilihan Allah bukan pilihan kita. Ada nyin proposal mah bebas geuy. Ya Allah, abdi hayang helikopter, ya Allah, silahkan up to you, terserah Anda. Nari beletak teh atuh mobil kompor. Tarima pilihan Gusti. Wahai ibu-ibu, cintailah suami Anda dengan ikhlas. Wahai bapak-bapak, cintailah istri Anda dengan ikhlas. Kenapa? Karena istri kita adalah pilihan Allah, suami kita adalah pilihan Allah. Walaupun kita dulu pacaran dengan orang yang paling ganteng sedunia, ternyata pas kawin kasalaki nu penek hideung ipis lehoan. Pilihan Gusti. Bapak-bapak kapungkur ngadoana, Allahumma zawijni zaujatan solihatan kuniatan bangkukan ala indian kasahrinian. Ari ngadoa ayang sahrini, ari beletak teh ngajodo jeung sardoa. Pilihan Gusti. Tarimakeun. Soku kulut, ya Allah, abdi hayang menangkan ABG umur 25 tahun nih, beletak teh menang nini umur 70. Alhamdulillah. Pilihan Gusti. Kenai asal benghar itung-itung hees tutupan karung duit. Kena ngaji mah ku Habib ngeus, dia mangis bagian peuting. Ngala musim kuring ngaji siksa kubur kaweh molor. Hiji, Allah ngaijabah teh pilihan Gusti. Nomor kedua, wa fil waqtil ladzi yuridu la fil waqtil ladzi turid. Allah ngaijabah doa, waktuna kumaha Allah, lain kumaha urang. Lamun Allah kumaha urang atuh lain pangeran. Lamun Allah kumaha urang atuh lain Tuhan. Manya aya pangeran diatur ku urang. Rek hajah kurang cibadak, ya Allah, hayang halodo 7 poe 7 penting, berat jenor gelap. Bari ngomong, Gusti, kumaha ieu teh, cek pangeran, hei, lu apanya gue? Manyai pangeran diatur usia. Dari teh wiridan, kakarak saminggu, cicing dina teras imah, Gusti, can hasil kene, kamana ieu Gusti teh, cek pangeran teh, amin, amin. Aing boga jelema model gitu. Jigana teh gitu kan. Tingali tafsir Munir juz pertama atau tafsir Maroh Labid karangan Syekh Nawawi Al-Bantani, ulama kebanggaan orang Indonesia, karena beliaulah orang pertama yang mampu mengharumkan nama Indonesia di level internasional, karena beliau mampu menafsirkan Al-Qur'an 30 juz dengan nama tafsir Maroh Labid. Sahabat bertanya kepada baginda Rasul dalam tafsir tersebut, ya Rasulullah, ma huwa doa? Ya Rasul, apa itu doa? Qala ad-du'a'u huwa ibadah. Sahur Rasul, doa adalah ibadah. Di mana nu hadir sok wirid, niatna ibadah? Di mana nu hadir sok doa, niatna ibadah? Jawabna enteng, eta doa bakal cesgur. Amin. Protes pemuda, Kang, kekeh teka harti. Abdi ijazah idqola Yusufu li abihi. Ya abati inni ra'aitu ahada asyara kaukaba wa syamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Di puasaan teka mati geni, daangna teh langsung jeung cau emas. Nah, pasti tabungan anu dipikabogoh karah nyiduhan. Nah, salah saha, salah banget sia. Itu mah Nabi Yusuf gantengna mukjizat, ari mukjizat teh isim fa'il jebolan ti Rasulullah si Mazid, warna awal, bab awal, wazan af'ala, yuk ilu kabaran mustafilun.
mustafilun, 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 ya kulu badaha jalali musallian ala nabi wal ali abdun asiru rahmatil karimi ay ahmadu nu'abidir rahimi zaidu sulasiya jadi mukjizat. Jadi mukjizat teh cek sorop segatna isim fa'il hartina anu ngapeskeun elmu naon wae diadukeun jeung Quran keok. Elmu naon wae diadukeun jeung Quran eleh. Abdi mah boga asihan si leugeut teureup, si ateul, si amurateul, nu keur ateul pasti gagaro. Heeh. Asongkeun jeung Quran eleh. Allah nantang dina Al-Baqarah wa in kuntum fi raibim mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratim. Tidak ada yang bisa mengalahkan Al-Qur'an. Jadi teh na ka hareup musok ngadoa, musok wirid teraskeun. Sanajan ngadoana siap. Nah margina lamun jual beli hayang laku 10.000 tawarkeun 20. Lamun hayang mobil aina Avanza proposalna Innova. Kitu atuh. Ieu mah aya mobil aya Avanza ari ngaduaanna teh Gusti nu Agung Agia. Atuh bijina teh SS. Bener jak ngaladek ku jang. Ya Allah ya Rabbana. Sami Gusti abdi wirid anu teu hasil abdi hayang kasih eta hayang kasih enung. Kunaon karaka meunangkeun ieu abdi hayang sahrini karah meunang sarboa? Saur Allah, hei ente usaha sapoe kur meunang 200.000 bari eta ge lain merdeka jadi abdi disiksa. Hayang boga pamajikan sahrini gaji 200.000 kira-kira harga lipena sabaraha? Mentak saur Allah, demi kemaslahatan kamu jangan sampai jadi suami ringsek. Terimalah sarbu. Oi deui. Nabi Ibrahim ngadunga ka Gusti. Rabbana wa ba'ats fihim rasulam minhum. Saur Nabi Ibrahim, ya Allah, mugi utus di tengah-tengah Arab Nabi Muhammad lahir Kangjeng Ros dinten sen terus kan tanggal bulan tahun tahun gajah. Pertarosanana siapa Nabi Muhammad? Buka surat Al-Fatah ayat 29. Nah, ayat neng-neng cantik yang belah itu langsung hee. Surat Al-Fatah ayat berapa nih? Dua tahap, eta nu kerudung na hideung, masya Allah, luar biasa neng Gusti, kuati mirip. Muhammadur Rasulullah, terus kan? Walladina ma'ahu alal kufari ruhama'u bainahum tarohum ruka'an. Sapa tong ngelanya? Engap sapa? Muhammadur Rasulullah. Ku ilmu nahwu heula. Lapad Muhammad kalimah isim. Ciri isimna tanwin. Baca jurumiahna. Fal ismu. Bareng atuh. Fal ismu yu'rafu wa tanwini alif wa lam wa hurufil wa hiya min wa
tapi eta nu kupeah bodas teh tiga-tiga pisan. Subhanallah. Beri cokor teh make seneng. Ibu ternyata di pabuaran mah sagede kieu jurumiahna ngolotok ku teu make solempa. Komo dinu kolot eta kupeahna beureuh. Jiga bulu careung. Jiga ilmu geus asak eta. Lapan Muhammad kalimah is pangkatna jadi mub baca mubtada'na al mubtada'u wal ismul marfu'u al ari anil awamilil lapan Muhammad kalimah isim pangkatna jadi mub. Kenapa lapan Muhammad jadi mubtada? Itu simbol pemimpin. Nabi Muhammad sukses berjuang 13 tahun di Mekah, 10 tahun di Madinah, 23 tahun Nabi sukses mampu mengantarkan Islam bukan hanya untuk Jazirah Arab saja, tapi dina Al-Anbiya ayat 107 wa ma arsalnaka illa rahmatal jelapan Muhammad pangkat mubtada simbol pemimpin. Sekarang tanya, Nabi Muhammad aya keneh tuh? Nabi Muhammad pupus tuh? Sahabat aya keneh tuh? Tabi'in aya? Atfaun tabi'in aya? Abdi hoyong tepang jeung Nabi tos teu aya ieu ayatna innaka mayitun wa innahum mayituna. Abdi hayang tepang jeung sahabat tos teu tiasa. Abdi hayang tepang jeung tabi'in teu tiasa. Jeung atfaun tabi'in teu tiasa. Abdi kedah kumaha? Saur Kangjeng Rasul dina kitab Jami'us Shoghir nu disarahan ku Faidul Qadir juz kahiji ittabiul ulama fa innahum surujud dunya wa masabihul akhirah. Wahai urang pabuaran, kalian cintailah para ulama, sing cinta ka guru, sing cinta ka ustad, sing mahabbah ka guru, karena guru urang boga guru, guruna boga guru, guruna boga guru, engke mata rantai sanad bakal nepi ka Kangjeng Rasulullah. Tingali hadisna dina Sunan Abi Daud, saur Kangjeng Rasul, innal ulama'a warasatul anbiya. Sesungguhna ulama, sesungguhna orang-orang yang berilmu, khusus ku aya di pabuaran, beliau-beliau ini adalah pewaris para nabi. Amin. Tegudu neang Nabi Muhammad tuturkeun bae pewarisna. Komo di urang mah masih kena seueur darah keturunan atau duriyahna alhamdulillah. Sahabat ditanya ku Kangjeng Rasul, sahabat siapa orang yang paling hebat keimanannya? Coretna dina tafsir Ibnu Katsir karangan Syekh Ismail Abul Fida teangan ku sorangan da moal ngajo kana tafsir Jalalain. Rasul bertanya, sahabat siapa yang paling hebat keimanannya? Sahabat yang satu menjawab, wahai Rasulullah, orang yang paling hebat keimanannya adalah para nabi dan para rasul. Saur Kangjeng Rasul, bukan. Para nabi imana hebat, wajar. Para rasul imana hebat, wajar. Kenapa? Karena kenging mukjizat ti Gusti Allah. Sahabat yang kedua menjawab, wahai Rasulullah, orang yang paling hebat keimanannya adalah para sahabat. Maksud rasul juga bukan. Karena sahabat imana hebat wajar, imana hade wajar, sabab sahabat najamanan rasul nyaksian mukjizat ditampilkan di depan mata. Sahabat yang ketiga menjawab, ya Rasulullah, yang paling hebat keimanannya adalah para malaikat. Sahur rasul juga bukan, karena malaikat teu pernah ngopi. Cempling malaikat mah. Kumaha sahur rasul? Sahabat, kubingkeun. Orang yang paling hebat keimanannya bukan para nabi, bukan para rasul, bukan para sahabat, yang paling hebat keimanannya orang Cibadak. Amin. Orang Pabuaran. Amin. Orang Indonesia. Amin. Kenapa kita yang paling hebat keimanan? Kita tidak pernah bertemu dengan rasul, kita tidak pernah berjabat tangan dengan sahabat, kita tidak pernah berjabat tangan dengan Imam Syafi'i, Abu Hanifah, Syekh Abdul Qadir, tapi sampai detik ini keimanan, kecintaan ka Kangjeng Rasul tidak luntur dimakan waktu, telaas dimakan zaman. Akhirnya urang sadayana pageuh teguh pendirian istiqomah. Sekali Nabi Muhammad tetap Nabi Muhammad, sekali Kangjeng Rasul tetap Kangjeng Rasul. Apapun resikonya, nabi kita adalah
ialah Nabi Muhammad. Kita buktikan dengan tanbihul ghafilin kan. Adakah orang Cibadak, orang Cantayan di akhirat nanti yang selamat dengan amalnya? Jawab dong. Tidak. Adakah orang Cibadak yang akan selamat di akhirat dengan sholatnya? Tidak. Adakah orang Cibadak, orang Pabuaran yang selamat di akhirat dengan ngajinya? Tidak. Abdurrahman sendiri sama, nu hadir sami, sadunya tidak akan pernah selamat dengan amal masing-masing kecuali mendapat syafaat Rasulullah. Kapungkur dicarioskeun ku tanbihul ghafilin, jaga nu terjadina ayeuna geus diomongkeun. Aya sagolongan jelema asup kana neraka. Jerit jerit, yu jabaniah mah tore teu ngadenge jejerita. Jabaniah mah lolong, namarkina tidak melihat siapa yang menangis. Jabaniah mah untuk mah ngomong pokoknya mah tugas meper kitu. Kageris batu teureun. Moles-moles ragane. Hees-hees. Ngaji-ngaji ngopi-ngopi udud biasa sabungkus. Gitu. Akhirna eta jami dipekprek jerit cik eta jami. Tuhan lata uzza manat hoba tulungan. Oh. Rokidul tulungan kararomehun. Wah jamrong tulungan sakabeh nu dikultuskeun jadi Tuhan ternyata teunulungan. Sakabeh nu sok dikirim ayeuna ku apel jin teunulungan. Di dunia ge koten capek depak di buha. Mbah 2 miliar mbah cik mbah nimalan hampura di alam jin eueuh ATM. Ngan eta jami kang pernah milu muludan di Cibadak bari nyumput dinu poe. Akhirna akang sadayana eta jami nguping Habib nyarioskeun Nabi Muhammad. Para kiai nyaritakeun Nabi Muhammad. Akhirna eta nu keur disiksa dina neraka. Ah coba urang goroan nami ieu kumargi istimewa luar biasa. Breng kabeh ngagunakeun Munah dan Udbah cik Alfiah. Wa Muhammadah, wa Muhammadah, wa Muhammadah, wa Muhammadah. Cek nu disiksa dina neraka. Duh Nabi Muhammad, duh Nabi Muhammad, duh Nabi Muhammad. Jeung Rasul keur calik di surga jeung para sahabat nguping anu jejeritan dina neraka dengan nama Muhammad. Akhirna Kangjeung Rasul nyarios ka para sahabat. Sahabat, eta nu gegeroan di mana? Dina neraka, Kangjeung. Tulungan sahabat, entong baheula eta teh nu ijin kana muludan teh antepan cenah ka hareup ku tulang beuheungna. Jeung Rasul teh atuh. Gorok deui. Wa Muhammadah. Wa Muhammadah. Kang, sahabat teh ngagrodi. Entong Kangjeung, entong anu ijin kana mingonan teh eta teh entong. Keun antepan sina ge heungan tepan. Gorok deui. Wa Muhammadah. Sahabat, entong anu ijin ka Habib teh eta teh entong antepan. Keun antepan antepan. Sina ge heung, sina ge heung. No jadi itu teh wa Muhammadah. Wa tulungan sahabat entong nu ijin ka santri teh teh. Kumaha Kang Rasul? Tingali sebagai pemimpin dunia akhirat yang sukses memimpin keluarga, memimpin rumah tangga, memimpin Arab, memimpin dunia. Rasul keur genah di surga ucang ange kaluar ti surga. Saur Rasul, sahabat tuturkeun. Ngabring jeung sahabat datang ka penjaga neraka Malik ngaranna. Kade budak ngaran Malik tong leureuyan. Beak sia di neraka keun. Teangan masih Ridwan. Tah aya ustaz tah di Sinang Raja deukeutan. Ka surga gara jeung manehna mah insyaallah menang bati. Akhirna Rasul dongkap, cek Malik teh bade ka mana Kangjeung? Penjaga neraka can pernah seuriga. Saumur hirup si eta mah diciptakeun jamotroh. Datang Rasul mah seuri. Kunaon malaikat Malik seuri? Apaleun abdi moal aya lamun teu aya nur Kangjeung Nabi. Beres. Bari ka mana Kangjeung? Neraka. Pantong Kangjeung entong. Oh, Kang ganeng sok
siap diskualifikasi siap ini. Buka asup etasene nuker ngagu gudang datang rasul mah pamitan cek sana teh kurang ulin ya kunaon sih ini jadi peloiki itu datang itu kan tadi kepengaruh sahal habib dia apa dia awas hadis kucina laulaka lama kholaktul abrak ay laulaka maujudun lama kholaktul abrak kalau tidak ada engkau Muhammad aku tidak akan menciptakan dunia dan isina cek sana teh mual ayah urang ayah muntaya etah ayo ini ini etah ini sene nyingrai kanjeng lebet kana neraka eta neraka nu panas datang rasul jadi kos ruangan pul AC air conditioner adem lebet aipek teh sahabat belah mana kali dia kanjeng wah Muhammad disampur ke tegus bareheng muculina geus rampung care hambiak sirah botak nu beulah bejat nu bobogan mengseret saurang sote maneh lain ngagoroan kaula mohon kangjeng maneh nu diceritan kaula mohon kangjeng ari maneh ti mana ieu Cibadak eta geuning beunang saurang sote hanyat-hanyat digiring ku rasul kabeh dicanak cek Malik pada kamana kangjeng tong tatanya mingir lempang kabeh urupa kangjeng canak ka mana di kasur gakeun manya nu geheng kieu tenang di manian heula gejeburkeun ka jikaso kana talaga kangjeng Ros nu tadina geheng kabeh jadi glowing kincong lunyu hinyai kosneng ka banyu minyak akhirna salamet kabeh disapaatan ku kangjeng Ros tanamkeun sing kuat akidahna saya meyakini seyakin-yakinnya dari mulai dunia meninggal dunia alam kubur mahsyar jembatan sampai masuk surga tidak akan pernah selamat dengan amal saya kecuali disapaatan ku kangjeng Ros ayo baca bareng anta samsun anta badarun anta nurun fauqanuri anta iksiru wa gholi anta misbahu suduri ya nabi salam alaika ya rasul salam alaika ya habib salam alaika salawatullah alaika anta sam badarun anta nurun fauqanuri anta iksiru wa gulli anta mis anta samsun engkau bagaikan matahari anta badun engkau bagaikan bulan purnama anta nurung fauqanuri engkau bagaikan cahaya di atas cahaya anta iksiru wa goli engkau bagaikan emas yang sangat mahal anta misbahu sururi engkau bagaikan pelita hati anta samsun anta badarun anta nurung fauqanuri anta iksiru wa goli anta misbahu lapat Muhammad pangkatna jadi mubtada simbol pemimpin betul kata Al-Habib Nabi Muhammad itu pemimpin yang tegas bukan keras Nabi Muhammad itu pemimpin yang saklek tegas beureum dikatakan beureum hejo dikatakan hejo buka dina kitab Riyadus Solihin karangan Imam Nawawi ulama kelahiran kampung Nawa negara Suria anu karyana seueur diantawisna Riyadus Solihin nu disarahan ku Dalil Palihin diantawisna Adkar Nawawi diantawisna ayeuna Sarah Sahih Muslim 20 jilid atau Majmu Sarah Muhaddab 23 jilid itu Imam Nawawi saur kangjeng Rasul dina kitab Riyadus Solihin lau anna Fatimata binta Muhammadin sarokot lakotok tuyadaha saur kangjeng Rasul andai kata Fatimah putri Muhammad nyolong aku
sendiri yang akan memenggal dan memotong tangannya. Itulah pemimpin yang tegas, Kanjeng Nabi Muhammad. Jelaskan. Nabi Muhammad itu pemimpin. Kedua, Rasulullah pangkatnya jadi naon? Khobarmu kaya jerumiahna wal khobaru wal ismu al musnadu baca alfiahna wal khobarul juz'ul mutimul faidah kallahu barun wal ayadi. Akang lapan Muhammad ge eueuh nilai manya aya mubtada wa khobarak jumlah naon disebut kalam lamun mubtada geus aya. Disebut kalam lamun fiil geus aya. Disebut kalam lamun syarat geus aya. Jawab manya Muhammad bungkul. Seueur di Cibadak nami Muhammad zur Muhammad Fadil aya teh. Aya keun lah. Muhammad Pedro aya? Muhammad Pedro Sitaraguyang? Muhammad Fadil Simatupang? Aya. Kang Ade geus di Kang Ajingan Muhammad sami. Ieu ngaran Muhammad di Cibadang the bring up dengan tai. Ting bahasa Inggris di mana eta? Mana nyokelan di jabatan. Ibu di Cibadak seueur nami Muhammad seueur? Muhammad Iwan aya? Muhammad Japra? Muhammad Cecep? Muhammad Asep? Muhammad Cimeng? Aya? Seueur. Bahkan aya Mang Muhammad anu profesina dagang cincau. Begitu Mang Muhammad dagang cincau keur nangung keur ngadorong cincau cincau ceuk ibu-ibu anu kerudung koneng teh Mang Muhammad meser ceuk ibu-ibu sejen teh sallu alaihi kitu teh kitu. Walaupun orang ini bernama Muhammad, begitu namanya dipanggil oleh seseorang kita cuek tongoi-tongoi teh maja salam. Kenapa? Karena Muhammad ini tidak punya khobar Rasulullah. Kita gampang. Ayah deh Muhammad yang ngojek krep. Muhammad da'al. Ibu-ibu kernyamal. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Itu dah. Entah. Kenapa? Karena Muhammad krep tersebut tidak punya gelar Rasulullah. Datang di Muhammad jadi tukang ceramah, tukang kori. Cek MC, rek MC sih kata nana. Master of Ceremony Muratibul Awqat. Waktu sarang tempat dipersilakan ka pangarsa al-alim al-allamah al-fadil al-da'ilallah al-marhum al-fatiha. Obset MC. Apalang kagok takbiratul ihram. Disangakeun ka pangarsa ajengan Muhammad Abdullah eta kabeh kompak Allahumma sholli aya. Nama Muhammad salam dunia ribuan tapi begitu dipanggil namanya kita tidak membaca selawat. Kenapa? Karena Muhammad tersebut tidak punya gelar Rasulullah. Tapi nu ieu mah beda. Hadirin yang berbahagia as'adakumullah, marilah kita sanjungkan selawat dan salam kepada baginda kita Nabi besar Muhammad. Kanu eta mah kompak hate keur SG Huda beda. Namarina ieu ancaman hadisna sang Rasul al-bakhilu man dukirtu indahu falam yusolli alayya. Jalma nu pangkoret-koretna salam dunia mereket keket me buntut kasir 7 met perges korban. Pangkoret-koretna jelema teh lamun nguping jenengan Muhammad dibaca ku sawe tara maca salam baca surat Al-Ahzab bareng innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Anu dipanggil ku Allah bersolawat adalah alladzina amanu jalma nu beriman. Kenapa yang dipanggil oleh Allah hal yang abstrak bukan konkret yaitu iman? Karena jalma beriman al-muntafi'un bakal ngalap manfaat. Nu beriman pasti rajin bersolawat. Nutara iman hampura.
Ibu, hayang sholawat tereh ka surga, hayang sholawat tereh benghar. Dua nana tu dah sok hawak. Ibu-ibu serius, serius. Hayang sholawat tereh ka surga, hayang sholawat tereh benghar. Dua nana kumaha cing malaikat telira ingsun. Lamun tereh ka surga, berarti isukan kudu maot. Oda mah ka surga teh naon heula mah. Nah, pilih nana, mending sholawat tereh ka surga ning tereh benghar. Benghar, namar gina benghar teh penting. Da urang teh lelenguhan teh lain betah sebenarnya kurang modal. Atuh. Ngedeunya. Karza. Rasulullah adalah khobarmu. Muhammad jadi mubtada, Rasul jadi khobar mubtada. Lapan Allah jadi mudhof ilaih tina Rasul, maka Nabi Muhammad sebagai pemimpin sukses dengan ajaran Rasulullah yaitu syariat is. Betul. Hidayah. Hiji. Nabi Muhammad lahir ke alam dunia menurut dalailun nubuah adalah doa Kangjeng Nabi Ibrahim alaihis. Nomor kedua sang Rasul wahai sahabat, aku lahir ke muka bumi wa busro Isa. Aku lahir sebagai kegembiraan Nabi Isa alaihis. Ibu-ibu, ai Nabi Isa kadu ramah teu? Nah, kurang kompak ah bukan os putih. Neng yang cantik, nah bidadari surga. Amin. Ya kagak bidadari amin. Ai bidadari mah seungit ciduhna ge. Seungit misik ari neng seungit cumbluk. Ngan urang mah calon bidadar. Kadua, bidadari mah tara menstruasi, tara head. Lamun bidadari head di surga ya toko softek. Neng mah beureum mah ya nangan lamun keur beureum cara ge hayang tong dibere. Nah margina saur Fathul Muin juz kahiji karangan Syekh Zerun Al-Malibari saur Rasul isna'u kulla syai illa nikah ay alwata. Lamun urang keur beureum perboden lampu merah titukur kaluhur tibujal kahanap ditilang. Mahumna titukur kahanap halal tibujal kaluhur up to you. Ya Allah ya Rabbana. Nah gitu ya. Bidadari mah katilu abekaro dina surat Al-Waqiah, bidadari mah selamanya gadis. Teu pernah mengenal goplak. Eueuh logor. Awewe dunia mah wajar da kullu man 'alaiha fan dina surat Ar-Rahman bakal ruksak betul. Balik ti dieu tingali foto urang ayeuna jeung foto kelas hiji SD nebuk rapot. Eta beungeut berengut luar biasa. Asup usia SD rada remeng-remeng, SMP burinya, SMA lunyu. Wajar. Wajar. Ngan ieu ibu-ibu anu istiqomah ngahidmah caroge, ibu-ibu anu taat ka Allah jeung ka Rasul, sing yakin kitalah yang akan jadi pemenang karena kitalah calon-calon bidadari surga. Amin. Kade ujang mun penak jeung nini-nini peotong diledek, bisi eta jodoh urang di akhirat. Buka Fathul Majid kitab Tauhid karangan Syekh Ahmad An-Nahrawi tengahna. Rasul kadongkapan nini-nini, ya Rasul, abdi ka surga. Mohon maaf, di surga tidak ada nenek-nenek. Kata nini-nini gagal paham, lemot. Si nini ngadat berileweh kuguleran dina buruan. Cek Rasul teh maku naon nangis. Nyeta sacape-cape ibadah geuning mah teh ka surga. Cek saha mah? Hayang saur Kangjeng, cek kami teu aya nini-nini di surga. Maksudna, hei mak, mak ayeuna peot. Huntu tinggal dua, pipi dibedol teu balik deui. Mak teh engke mah di surga bakal diganti ku Allah. All new bukan facelift. Body wete, mesin wete, sahrini lewat. Amin. Ternyata isi kakak ini, mak selamat. Ternyata emak calon abdi. Yuk ah, kita awali dari sekarang. Mending parawan miskin, mending ini benghar. Tuh ini benghar kan? Mohon maaf ya garis-garis cantik, kanda kalah dengan nenek-nenek cantik. Meningkan ini benghar, bunga maut buru-buru ya muhi ya mumit. Salah kihirup ma maut menang warisan. Coba barengan jeng anak nispu seperdua bernyata seperubu seperopat tina 2 triliun caang.
Ngan sing hati-hati cik alpia wa huwa bisabkin haizun tabdila mustawajibun sana iya jamil alpadu almutakodim. Nini-nini adalah mesin Jerman Mercy anti. Nabi Isa lahir tanpa seorang bapak, betul? Nabi Isa adalah putri Maryam, wanita suci. Sepanjang hidup Maryam tidak pernah disentuh oleh laki-laki. Beda jeung awewe urang memang dikawin gugus di hula. Santri aduh. Wah, yang mau dipercaya ke santri itu. Ibu, si Neng kemana? Di cana kamung ku santri. Percayanya, udah santri mah cana soleh. Hei, lain malaikat, lain wali nu dimahput, lain lain nabi nu dimasuk. Santri santri kerengan karena bujur masalah. Barsi soti kosewan. Bujur, ini percaya amat ke santri. Waduh sorbanu ke hijau. Kieu patut. Tengah ke neng, lengan santri mah penuh barokah, amin. Nanti cabakna kitab, amin. Nanti cabakna Quran, amin. Nanti cabakna tasbih kaukah, amin. Dunia ini penuh barokah. Jangan macam-macam dengan santri, betul. Bisa menumbuhkan yang tidak boleh tumbuh. Masya seri. Lagi apa kesantri mah? Cinta ditolak, tasbih dirujak, wiridan hayo tetap temenang. Eta malah wirid misalnya jomblo nu kuat. Manian dicantai ya. Oh tidak, ngerakin ke paling tersep ke jemetin laku deh. Ngaruksak nama baik Nabi Muhammad. Nabi Muhammad nyebutkan anika husunati imatong. Kuplak kaplek kus pacu locot. Awewe kalau teu kawin-kawinnya ya dina Bukhari di mana ada kiamat wanita 50 laki-laki yang lahir satu ayeuna 5 survei internasional 10 lamun urang boga bojo hiji lahir 10 nu 8 calon korban. Mangka kiai santri sok nyandung lain bekian menyelamatkan umat. Boga dalil aing rek ngomong. Ngomong wani keur yeuh jeung pamajikan. Aya pamajikan ngurungkut cacole kana pipi. Allahu akbar. Nabi Isa teh izin ku Allah. Kenapa Nabi Isa izin? Ku Nasrani dikutuskan sebagai Tuhan anak Isa Al-Masih Ruhul Kudus Yesus Kristus. Maryam izin ku Allah karena dituduh sebagai Tuhan ibu Maryam, Maria, Mary. Nabi Isa izin, Maryam izin, lahirlah Kanjeng Rasul mengklarifikasi sau Rasul. Isa bukan Tuhan, Maryam bukan Tuhan, Isa adalah Abdullah hamba Gusti. Cek ibu-ibu ari nu disari saha eta? Ibu yakinkeun nya akidah Ahlussunnah Wal Jamaah. Nabi Isa belum wafat. Nabi Isa belum mati. Kenapa? Buka kitab Riyadus Solihin halaman 567 Babul Mansurat Wal Mulah atau Sahih Muslim juz kedua halaman 500 lebih atau Sarah Sahih Muslim juz ke-18 halaman 200 lebih. Nabi Isa belum wafat. Kenapa? Karena Nabi Isa akan turun di akhir zaman sebagai ciri kiamat dahsyat, ciri kiamat kubro. Tugas Nabi Isa belum selesai. Tilu hiji, Nabi Isa di akhir zaman akan membunuh babi sealam dunia. Kedua, Nabi Isa akan menghancurkan salib sealam dunia. Katilu, Nabi Isa akan membunuh Al-Masih Ad-Dajjal. Ini dipakai doa dina salat. Baca bareng. Allahumma inni a'udzubika min adabil wa min adabin wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid. Siapa dajjal? Dajjal itu tangan kanan iblis. Siapa iblis? Adalah musuh Nabi Adam. Nabi Adam diusir ti surga, Hawa diusir ti surga, Iblis diusir ti surga. Ieu ayatna ihbitu minha. Begitu diusir, ayeuna iblis nyarios ka Allah, angdirni ila yaumi yum asun. Cek iblis dina surat Al-A'raf, Gusti
abdi pasihan umur panjang nepi ka tiupan kadua. Allah naros, blis jang naon panjang umur. Abdi rek ngagoda turunan Adam, rek ngancurkeun turunan Adam dari depan, belakang, kanan, kiri. Itu perjanjian iblis. Maka jamaah nu hadir wengi ayeuna kabeh bukan hamba murahan, bukan hamba ecek-ecek. Kita ini pemenang peperangan. Ngasana bisa hadir kana ngaji bukan gratis tapi anugerah ti Gusti Allah. Amin. Akhirnya iblis tekuat sorangan dengan tangan kanan adalah dajjal. Si mata satu dajjal ge tekuat nyeun anak buah Yahudi. Buka Al-Baqarah ayat 120. Walan tardo angkal Yahudu walan nasoro hatta tatabi'a. Susun gantihan apa dia tartib. Yahudi boga dunungan ngarana Dajjal. Aduh pinter eta nu montok jiga turun cai. Kasep gemil Allah eta pipi siga martabak. Cocok yang ini ganteng Allah sing jadi mubalik amin. Yang sing jadi penjerah amin. Lahir Kangjeng Ros Nabi Isa dibersihkan dari tuduhan orang-orang Nasrani, Isa bukan Tuhan. Kenapa? Itu yang disalib siapa? Yayatna wama qataluhu wama salabuhu walakin subihalahu. Saur Allah, Nabi Isa tidak dibunuh, Nabi Isa tidak disalib. Siapa yang disalib? Allah ngahadirkeun lapan lakin huruf istidrak, tetapi orang yang diserupakan Isa yang bernama Yudas Yahud atau Yudas Iskariot, pengkhianat Nabi Isa. Jadi nu disalib malai Nabi Isa, si Yudas, Yudas eta mah. Isa. Main jejadas. Dua dah. Katilu. Saur dalam ilun nubuah Kang Jorosul ngawal pertarasan sahabat. Baik sahabat, penyebab kaula katilu lahir ke alam dunia waro'at ummi, ibu kaula kantos ngimpen. Iraha Siti Aminah ngimpen hina hamalat waktu Siti Aminah hamil ku Kang Jeng Rasul. Naon ngimpina Siti Aminah? Ka'annahu khoroja nurun minha. Aminah ngimpen seakan-akan bijil cahaya tina tubuhna sakujur badan. Sagede kumaha bijil cahaya tina awak Aminah? Fa'adu'at lahu kusro min ardisam. Cahaya nu bijil tina awak Aminah nyaangan sakabeh gedung nu aya di negara Mesir, di negara Sam, di negara Suria. Bayangkeun. Eta bijil cahaya tina tubuh Aminah caangna lain salamur tapi sanegara Suria. Bijil lahir cahaya tersebut nu disebut Kanjeng Nabi Muhammad. Baca deui anta samsun anta badru anta nurun fauqa nuri anta iksir wa gulli anta mis bahu suduri ya nabi salam alaika ya rasul salam alaika ya habib salam alaika salawatullah alaika anta syamsun anta badru anta nurun fauqa nuri anta iksir wa gulli mudah-mudahan nu hadir sadayana hiji sing dipanyangkeun yuswa anu barokah ku Allah Subhanahu wa taala. Nomor kadua putra-putri urang, duriah urang, keturunan urang ku Allah Subhanahu wa taala dengan keagungan baginda Rasul sing janten pelanjut cerita penerus dakwah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.